Syukuri, jalani, karena hidup adalah anugerah. Jaga kehormatan kalau suami tidak ada. Masalaki eueuh, momotoran we OTW. Bari make kacamata hideung. Lain cicing sedih cicing. Salaki eueuh teh cicing. Momotoran. Warawiri naik odong-odong. Di mana-mana. Karena teh denge kita nu belah dinya. Cicing, salaki eueuh teh cicing. Jaga kehormatan, perbanyak doa. Salaki eueuh ngarariung. Arudunan nyeun seblak. Amin tanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal hadirun, ittaqullah, aqbilu dinal Islam, fa innahu hakun wa ghairuhu dhalalun wa kufrun. Bapak dan Ibu, mohon maaf tidak banyak pengantar atau mubtada sehubungan kondisi badan dan waktu yang sudah menunjukkan jam 10. Dengan tidak mengurangi rasa hormat, saya tidak bisa menyebutkan satu persatu karena keterbatasan waktu. Hatur nuhun kasadayana para panitia penyelenggara PHBI yang telah mendermakan sebagian hartanya untuk terselenggara acara ini. Semoga semua itu menjadi ladang amal kebaikan dunia dan akhirat. Yang pertama, mewakafkan mushaf Al-Quran. Ibu, bapak, nalika kumelentang hirup di alam dunia, pernah membeli Al-Quran, wakafnya lillah karena Allah. Ibu meninggal, bapak meninggal, selama Al-Quran tersebut dibaca, satu huruf 10 keberkahan bagi yang mewakafkan mushaf Al-Quran. Cing atuh memeh maot teh nya sakali di bade naukidan. Sebelum kita meninggal, persiapkan amal. Jangan takut hidup kekurangan mal, tapi takutlah ketika mati tidak membawa amal. Itu saja. Orang lahir gubrak ke alam dunia, uktub wa amaluhu wa azaluhu wa rizkuhu. Rizki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Anu penting mas sempurnakeun we ikhtiar. Dalam rangka menyempurnakan ikhtiar, apabila bapak ibu ingin punya tabungan, ingin punya investasi yang paling berharga, bukan logam mulia, bukan tanah, bukan emas, tetapi amal soleh yang paling utama. Mahaji enjing katoko meser kitab, meser ikro, meser juz amma, beli Al-Quran, wakaf kepada siapa? Santri, masyarakat, pelajar, mahasiswa. Satungtung eta ikro diaos kumurang kalih di dunia, di taman pendidikan Al-Quran, di taman-taman tentang kajian, satu huruf 10 keberkahan. Tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama, karena harta akan ditanya dari mana kau dapatkan, ke mana kau belanjakan. Nasorupkeun harta teh di jalan anu dipikarido ku Allah,
bukan jalan yang dimurkai gitu. Orang bakal maut. Hari ini Bapak dan Ibu duduk di atas bumi, besok lusa kita ditelan oleh bumi. Yang namanya mati mah rahasia ilahi. Kadang orang yang sakit suami, yang meninggal istri. Ada yang istrinya sakit-sakitan, cuci darah, ya kan? Udah kemoterapi, yang meninggal rugi dong kalau punya mal tapi tidak punya amal. Pak Camat tina tunjangan jabatan, tina tukin, tina remon, tina lauk pauk, sisipkan untuk membeli Al-Quran, Iqra, Juz Amma atau kitab Jurumiyah, Imriti, Kailani, Tizan, Yakulu, wakaf lillah karena Allah. Demi Allah mengalirlah pahalanya walaupun kita sudah begitu. Ibu sekarang punya emas, intan dan berlian, meninggal dipakai. Apabila ibu punya emas, apabila ibu punya anting, gengge, liontin, maut emas teh ku ahli waris. Siapakah ahli waris? Anak. Siapakah ahli waris? Suami. Eta emas teh ku salaki dipake kawin deui. Kawin teh jeung babaturanana anu di grup WA. Ternyata pertemanan menyakitkan. Daripada dipakai kawin deui ku salaki, mending keneh emas teh jual. Beulikeun kana Al-Qur'an. Bade diical. Allah. Bapak punya gaji, Bapak punya harta, contoh sawah hektaran. Dasanajan sawah hektaran, kebona hektaran, pelebah maut mah kuburan 2 meter. Ngada orang kaya yang dikubur 2 hektar. Anger we 2 sawah nu sakitu lega teh ku ahli waris, nyata ku anak, ku pamaji. Masa idah perempuan yang ditinggal suami meninggal 4 bulan 10 hari. Beres teh masa idah, pamajikan teh kawin deui. Kawin teh jeung supirna, nyeri sia hate camat lamun teu boga amal. Pamajikanna dikawin ku supirna, mending keneh burukeun ayeuna nyieun amal. Jangan takut kehilangan mal. Yang kita takuti mati tidak membawa. Sok beli Al-Quran. Pergi haji wajibnya 1 kali. Umroh sebaiknya jangan berkali-kali. Mending keneh bikin program beasiswa bagi santri yang berprestasi. Di dia tuh kiai aya ya. Sahan werek masantren di lemur ieu kukuring dibiayaan sabulan misalkan 300.000. Pergi haji mah wajibnya 1 kali. Umroh sebaiknya jangan berkali-kali. Mending keneh nyen program beasiswa bagi santri yang berprestasi. Dia mencari ilmu, biayanya dari ibu dari bapak, mohon maaf mengalir pahalanya kepada ibu dan kepada bapak. Kudu cerdas orang teh memilih amal teh. Ulah ieu mah boga duit teh beak dipake nguseup. Dipenta duit ku pamajikan teu boga. Arina kopea 100.000 jang eupan. Ari eupan make inoy, make tongkol, make krohto, make esen, make keju. Ari pamajikan daang jeung kerupuk. Ya, arek kitu wae. Lain nek curum caram kana karasepan, sagala rupa ge aya aturan. Ulah bendu
Kalau ada kiai, ustadz atau siapapun yang mengingatkan, terima kasih Pak Kiai telah mengingatkan. Selama ini betul saya lalai, eta jalma anu saya mah. Leres teu? Ya, bikin program beasis bagi santri yang berpres. Pergi haji wajibnya 1, umroh sebaiknya tidak berkali. Lebih baik bikin program beasis sok sakola, dibiayaan unggal bulan 500.000. 500.000 teh ageng sumuhun upaminya lira, tapi lamun 10 orang dibagi tah 500 teh ku 10 orang berarti 50.000. Kita mohon maaf berlomba-lomba lah dalam berbuat kebaikan. Begitu manya teu mampu sabulan 50.000 nya leres tuh 50.000 teu mampu, ari sapoe ngarokok sabungkus, sakali ngarokok 20.000. 20.000 kali sabulan 2 kali 3 genep ratus, 10 bulan geus genep juta, 10 tahun 60 juta. Berapa orang yang bisa mesantren di kampung ini dengan rokok tersebut? Nya ye mangan udud bae. Sok kesel sakapeung mah da sel. Ari kitab teu kabeuli, ari udud kabeuli. Incuna ngaji ikrona galing. Ari ngarokok numpang mahalna. Kok gitu ya? Aya di dieu. Tah eta teh salaki euceu. Ya, beli Al-Qur'an. Pak Kiai mohon maaf, ketika kita pulang pergi haji, Bu Haji udah pergi haji kan? Yang sudah pergi haji, ketika kita pulang dari tanah suci kembali ke tanah air, apa yang diberikan oleh kerajaan Arab Saudi? Al-Quran. Ada hadiah, hadiah lillah syukron afwan malum Arab suaya. Ini hadiah. Saya baca dalam berbagai literatur dan hadis, ternyata mewakafkan Al-Quran sungguh luar biasa. 1 huruf 10 keberkahan. Tak eta urang teh bakal maut. Tetap harta hanya ada 3. 1 harta yang kita makan jadi kotoran. Yang kedua harta yang kita tinggalkan jadi warisan. Adapun yang ketiga mohon maaf, harta yang akan memberikan pertolongan, yaitu harta yang telah disedekahkan di jalan Allah. Bade enjing pageto meser Al-Quran, insya awas lemun bohong. Sing atuh boga duit teh nya ihampura tata kelola harta teh kudu sesuai jeung syariat agama. Bener teu? Ieu mah boga milik, boga rezeki, lain meuli domba jang kurban, lain meuli eme jang akikah. Melian manuk. Dengekeun sok melian manuk saya ya. Manuk saya teh makan manuk. Ari manuk murei, anis, kenari, kacer, lakbet. Aduh. Pas ditanya tos kurban teu acan. Ekah teu acan, anak yang belum akikah tergadaikan. Laki-laki 2, perempuan 1. 7 hari setelah kelahiran wa yusamma asmaul husna, beri nama anak yang baik. Begitu. Ulah aku nafsu ku ilmu. Ima manuk isuk-isuk dipoe, dimandian, sebrot, make apel, pamajikan daang jeung baslub, jeung cilok, solah manuk alus, suara pamajikan ngagerak deh. Aya da jelema teh keur nyarane. Bo, beli apa? Beli apa? 2 ajengan. Apabila kita meninggal semua putus amal, kecuali ada beberapa amalan yang tetap mengalir. Di antaranya ngadamal sumur. Satungtung eta sumur dianggo wudu,
Satungtung eta sumur dipakai hajat hidup kehidupan sehari-hari, baik itu mencuci nya kukumah ngisikan di lemur mah eta teh pahalana teh ngocor sanajan anu ngadamel sumur tos pupus salenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang bejati nu bisa dipercaya paingan kolot baheula mah hareupeun imah teh sok aya empang aya balong aya kulah ngisikan kukumah nyese heg manfaatkeun berkahnya luar biasa. Dia peduli. Kenapa? Berbagi tidak akan mengurangi. Tingali kolot baheula tani teu pati lega. Sawah sakotaknya. Dah hirupna heg tenang, tentrem, sakinah, mawaddah warohmah. Bapak tukang tani budak masantren di Mandon Jaya, budak masantren di Al Huda, budak masantren di Samsul Ulum, budak masantren di Latansa, sanajan sawasa kotak budak apal Imriti, apal Kailani, balik teh juara MTQ, mengharumkan nama bangsa negara di mata internasional. Kenapa? Berkah. Kenapa berkah? Karena orang tua kita peduli, dia berbagi, boga tanah saeutik nyeun sumur. Udah baheula mah aya sumur hareupeun imah teh. Tatangga teh nyungkeun cai kanggo ngaleueut mangga mahaji ibi wa abdi teh nyungkeun cai heg nima we nima pan baheula mah ditima make emer bari geus rada bocor tapi teh kaluhur tinggal saparapatna we make tamang urut ban beh dieuna make dragon gitu-gitu ayeuna aya sanyo teh leres teu tingali kahirupanana berkah tenang teh salaki dagang kalemur baturnya pan baheula mah dagang teh kalemur batur anu dagang kerupuk ngeusian ka warung-warungnya eta beusi kaangkat cenah sakitu badag orang luar negeri mah bingung Indonesia mah awak bargang tapi kaangkat beusi teu apaleun yen jerona kerupuk tapi tingali hasil tina dagang budakna jadi perwira, budak jadi budak jadi perwira, budak jadi bintara, budak jadi tamtama. Alhamdulillah berkah. Kenapa? Karena dia berbagi. Dia punya prinsip berbagi tidak akan mengurangi. Berbuat baik kepada orang lain pada dasarnya telah berbuat baik pada diri sendiri. Nyeun sumur. Tak ajengan pasantren tah aya di dieu santri na 30 juta sumur bor sumuhun ageng ajengan sumur upanya nyalira tapi lamun 60 orang 500.000 sewang akhirnya kita dipertemukan nanti di surganya Allah amin da teu cekap ku amin kedah amal amin amin di palbah di penta teu aya aing nguseup bisa teu gaduh ari udut 2 bungkus sok atuh sok berlomba-lomba dalam ajengan ku ilmu na nya jelema fakir jelema miskin ku doana nu beunghar atuh ku har begitu satu visi satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi bersatu maju ngahiji babari dengan gotong royong semuanya kita tertolong sok ngadamel sumur ieu mah sumur batur saat sumur manehna ngocor digembok koret sia mah dasar batur pentas saya teh teu aya kuncina teu aya leungit gembokna kok begitu Bapak yang sudah pergi haji atau sudah umroh di Madinah ada sumur padahal yang bikin sumurnya Pak sudah pada meninggal itu tapi pahalanya mengalir di Mekah kan sumur ada di Maulid Nabi kan sumurnya Masya Allah sampai sekarang bisa dinikmati bukan oleh satu orang, jutaan orang yang pergi haji, orang yang pergi umroh rata-rata membawa air jam-jam pahalanya mengalir sampai sekarang walaupun mereka telah meninggal orang teh kudu boga ceng-celengan sekolot baheula mah coba message pola pikirnya dirubah. Bahagia itu bukan di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Sanajan hirup teu boga dang jeung peda, tapi ari salaki setia mah da bahagia tuh. Sanajan piung joya mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba sawah lega. Anger we batin kasiksa. Sarege teu tibra nya gena kasur busa.
daang ge teu mirasa nya ge jeung lauk nila cai aqua gelas pisensa sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA teu geunaheun teh mata kulang-hulang ngadengekeun ngajina teh hampuranya nu hulang-hulang ngadamel naon sumur ajengan urang mah ngajina nu kieu we anu nyata-nyata jadi hasil tina pangaosan teh masyarakat teh terinspirasi untuk berbuat amal di besok pagi gitu. Aduh ya nya lamun maot da bener kete ku salaki mas teh mending kene ayeuna menang petekel ngilu arisan susu sesa tina resiko dapur ku salaki na mas teh mending nyieun sumur maot ge moal panasaran bener teu sok bikin sumur. Masjid sebelah mana sekarang masjid di sini? Di sini ada sumurnya. Ya, tapi kan banyak yang lain membutuhkan. Pesantren yang lain juga banyak yang membutuhkan air bersih, layak diminum, layak dipakai untuk mandi dan mencuci. Coba atuh ieu teh. Jadi saya menyangka dengan menumpuk-numpuk harta teh akan bahagia, belum tentu. Korun ditumpuk hartanya menderita. Fir'aun menumpuk hartanya menderita. Coba kieu we ayeuna mah. Kalau bapak minum perlu kencing dong. Kalau minum terus nggak kencing sehat nggak? Nggak. Kalau kita makan tidak BAB sehat nggak? Isuk dahar, berang dahar, peting dahar, teu modal dah kabebeng. Sok dengekeun sia gaji daang tah. Hei, hayo gaji dahar. Tukin dahar, remon dahar, lauk pauk dahar, SPPD dahar. Teu dibagi kabebeng sia ngadengekeun tah. Berbagi mata kena ge dahar kabeh kabebeng sia ngabejaan teresep ka pejabat Korea teh aing ada ya kan berbagi itu kan tidak mengurangi bener tuh ditumpuk boga mobil arus Pajero Fortuner Lexus Camry maot mah kabeh ge pasaran san ngadenge jelema beunghar kana Pajero KBG pasarannya pasaran di mana di simena tah ibu teh bakal naik eta angke teh ibu rek kana Grab maot kabeh kana pasaran sensenan demi Allah heueuh sugan ceuk mae teh eureun heula di rest area teu bisa langsung OTW makam kaina mobil alus maot teu dipake beres we idah pamajikannya kawin teh jeung supirna mobil ditumpakan pamajikan di kawin nyeri hate taklah ulah sok karoret coba teresep kanu koret gitu teh da ngadamel naon sumur mewakafkan mushaf al mau lagi yang ketiga mohon maaf membangun masjid satungtung eta masjid dianggo ruku itikaf sujud salat berjamaah salat sunnah rawatib yaitu salat sunnah yang menyertai salat wajib ba'da dan qabla. Ibu meninggal, saya meninggal selama masjid imaroh idaroh riayahnya digunakan demi Allah pahalanya mengalir tiada henti. Tingali kolot baheula mah cerdas hasil dagang nyen masigit nya hasil tani nyen pasantren majelis taklim diniyah mata hidupna teh bararokah teh keluargana sakinah mawaddah warohmah anak soleh jeung solehah bari sarareha teh asa kayungyunnya batur imah make parabola manehna paraseuneu batur imah minimalis manehna bilikinis tapi kahirupanna teh romantis teh salaki init ka sawahnya bari make kaos dengan pamereti material ada hadiahan pan kungsi meuli cet hadiahna teh kaos mawa teh kokoneng pananti nginum di sawah tekona teh pamasian pan tidulurna nu ka Mekah pan di urang mah lamun aya tatangganya ka Mekah walimatus safar marangihan ngareupelan balik di Mekah teh sumping deui aya nu nyanak bakakak sok dibere teko
Talamun mawa bakakak dibere teko, gedena jeung leutikna teko teh kumaha bakakak. Bakakak gede teko gede, bakakak leutik teko. Mun mawa nog sok dibere kopeah. Lamun teu mawa nanaon mah kacang 2 korma 4 tos. Ini teh salakina kasah dianteran ku pamajikan nya. Kasawah dahar berjamaah nagalengan. Kocok nage dina pancuran anu cor saina harerang di papaes malah mandar kemang warna-warni matak resep nu ningali matak betah nu nyicingan di payunan dina boboko nya coet dadakan sambalna tomat kemir menanggalat di pipir make antanan geuningannya make suraung asa genah rumah tangga teh ieu mah mewah mobil imah mewah dahar mewah tapi rumah tangga guludug unggal pangih dordar eta teh ngaranna teh rumah tangga guludug. Pamajikan sare lain disimutan kalaka dipariksaan HP da salaki euceuk gitu bodoh hapus pesan sebelum tidur. Aku banget gitu loh dagekeun saya sok hapusan pesan. Sanajan HP na make kata kunci sanajan HP na make pola demi Allah maha tahu apa yang ada dalam HP-mu. Aya danu kitu aya teh. Da katingali atuh wajah-wajah micet ya mah. Micet. Dasar penggemar jabal online. Bu, ngadamel Mas. Bari ngobrol teh nagalengan. Bapak aya naon laki rabi lara bagja pahit peuheur rumah tangga teh urang geus lila laladangan pare ayeuna mah moal di tuang naha da aya keneh nu kamari ge urang neon urang naon we urang mangpaatkeun laladangan ayeuna mah rek dipake meuli kenteng jeung masjid rek dipake meuli semen rek dipake meuli kusen pan meureun satungtungna eta ibadah dianggo salat berjamaah taraweh sunnah-sunnah yang lain ngocor meureun ka urang mangga ngiringan we kumaha mama ih berkah hidup teh berkah luar biasa ieu mah deposito di dieu tabungan di ditu rupa-rupa di ditu tapi anak kena narkoba anak jadi geng motor rudat pabelit jeung urusan penyakit duit loba mobil mewah hese ditumpahkanana dan naik karena mobil oge sukuna kudu digusur cek Allah teta mobilna sukuna pengkor mita-mitanya kajian teu boga mobil kana galengan ngabret mahampurannya ngadamel Mas ajengan da cenah atuh masjid ayeuna matos aya atuh eusian-eusianana da masjid matos sae atuh memakmur-makmurkanana dia mah ngabangun henteu ke masjid nyata tuh Allahu Akbar supaya majikan teh adan lain komat buru atuh bapak salat berjamaah awal waktu di masjid salat sendiri fi baitihi munfaridan hanya 1 tapi kalau bapak salat berjamaah 27 derajat bapak berniaga yang tidak akan rugi hanya 1 berniaga dengan Allah buru salat berjamaah salat mah tiangna agama salat mi'rajnya orang mukmin salat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar salat itu waktunya ditentukan apabila bapak meninggal yang pertama dihisab adalah salat tapi ingat salat sesuai sunnah berjamaah cek salaki teh lain teu nyaho urang teh leuwih nyaho tapi pamajikan kudu ngarti ka salaki yen salaki teh asam urat jadi si eta mah asam urat teh unggal adan manya asam urat unggal adan aduh ari ka masjid asam urat ai disamper nguseup lumpat ayo sia dengekeun ada gitu wae ya teh ya kan badminton kuat 2 set ya kan jogging kuat 2 jam dengerin main slot dengerin sok pasang slot ayo nu sok gaple
kuat berjam-jam. Kenapa sholat subuh 2 rakaat tidak kuat pergi ke masjid? What happened? Apa yang terjadi dengan tubuhmu? Betul tidak? Dah ke masjid kita deket aja. Ini loba alasan asam urat ya. Siapa mah asam urat ya ungaladan. Mun asar vertigo san halalieur. Mana ya vertigo ungal asar. Tolonglah sholatnya barang siapa yang melaksanakan sholat isya tadi berjamaah, isyanya tadi seperti melaksanakan sholat malam 1/3. Tapi barang siapa yang tadi isyanya tidak berjamaah, termasuk kelompok orang munafik dengkeun utara ka masjid. Orang munafik, orang yang tidak suka begitu. Besok kita subuh berjamaah, isya tadi kita berjamaah, layaknya melaksanakan sholat malam sepanjang malam. Tinggalkan jual beli karena belum pasti. Panggilan Allah lebih utama daripada panggilan tak terjawab. Yo mau ari HP. Angkat. Piduitun. Hayo we kana akte sih mah. Salat ka masjid ngurus kitu ya dunia sih mah. Wah ya tungtung nangong adan ngaladangan sih mah. Mari kita lihat, orang-orang yang selalu menjaga sholat berjamaah, betul? Hidupnya berkah. Bagi siapa yang tidak suka melaksanakan sholat berjamaah, yarfa'ullah barakatan min kasbihim, Allah akan angkat keberkahan hartanya. Hati-hati, duit banyak tapi tidak berkah. Dalam harta Pak Kiai bukan jumlah tapi berkah. Paham nggak? Dalam harta itu bukan yang penting wa ziyadatang fil ilmi, ziyadah bertambah ilmu. Kalau harta wa barokatang fi rizki, no penting mah harta mah berkah. Lebih baik ke kantor kita jalan kaki, Pak. Demi Allah saya katakan, lebih baik kita ke kantor jalan kaki daripada pergi ke kantor naik Mercy hasil dari korupsi. Betul? Iya, lebih baik kita ke kantor jalan daripada pergi ke kantor naik Mercy dari hasil nauzu. Darengekeun ka ibu-ibu. Makanya ibu juga dengar. Bahagia itu bukan hanya sekedar di materi, tetapi adanya di hati. Biwir amu cuy, wedak kanal ari hutang rawei. Naon wedak ke kanal, biwir amu cuy. Hutang ka ditu ka dieu. Kajian teu diwedak. Nu penting mah teu gablek hutang. Loba sohor jelema ayeuna mah. Mobil anak mah genah teu karasa kana tanggul, kana tangal karasa. Ari kana tanggul mah teu karasa ngenyot, ari kana tangal gegebegaan. Mana isukan mangkaning mayarna ge. Tak hulang-hulang jelema teh. Hampurannya nu hulang-hulang. Bu, suruh suami sholatnya awal Dimas begitu. Bagaimana kaki Anda akan melangkah ke surga kalau kaki Anda tidak pernah melangkah ke masjid, betul nggak? Ke masjid itu sampai tua. Ke masjid sampai jangan menunggu tua. Nges kolot mah boro-boro ka masjid si KWC ge dituntun sia dengekeun sia. Pari buasang kewe ka masjid mah geus pensiun. Geus pensiun loba karasa sia teh. Keweng ngaji mah geus pensiun. Boro-boro sia. Loading manten. Ngaji teh ayeuna lain keweng geus kolot geus pensiun. Boro-boro. Nyokot pensiunan ge ditungtun sih mah. Sok teresep aing mah kanu kitu teh. Nggak boleh ditunda-tunda. Ke masjid itu sampai jangan menunggu. Berjamaah itu sehari berapa? 5. Berjamaah satu hari itu 5 kali kan? 5 waktu kan? Jangan dibalik. Jadi 5 poe sakali. Jadi Jumaah hungkul ka masjid. Awas ya nu Jumaah hungkul saya teh mah ka masjid teh Jumaah we hungkul saya.
sapopoe mah tara saya mah tara ka masjid di imah we saya mah beak panonna tadi pakai nonton bareng subuh kutin bentet siapkan kopi siapkan udud siapkan kadaharan nobar salat subuh nyata atuh mangkading ayeuna Maroko jeung Perancis ting Persib macan update ting menang ting udah kabur ka dieu atuh udah pernah biru atuh Bo kemes berza nah, orang di kampung ini meninggal disolatkan di mana? Kek Pak DKM Pak Ketua, kalau di kampung ini orang yang meninggal disolatkan di mana? Anu maot teh disolatkan di mas? Betul jangan bohong nih pakai huruf qasam wallahi billahi tallahi benar anu maot disolatkan di mas? Benar pokoknya di masjid nya ari keur hirup tara ka masjid ari geus maot ka masjid jeung panghareupna ya Allah ya Karim heupan mait mah dihareup teh batur nangtung ngagoler aduh eta jelma terlalu eta tapi da karpet ge nyahueun atuh begitu datang mait eta karpet ngomong Pak kemana wae Pak jadi saya eta mah ke di dunyana loba rapat ayo rapat semua sholat ngomong adan rapat remeh kadengion aduh nggak boleh nggak boleh direkam saya nggak mau direkam Bu lamun ngedul wae salaki loba alasan anterkeun we isukan kana Grab ka masjid eta paling ke 8.000 isukan tah HP-na kan Android aya aplikasi goroan antar suami saya ke masjid video kadinya lain 2.000 paling nggak dengan nyadari ngadu japati itu nyeri ngadu hayam minantu ece Bo masjid baheula mah ku palupuh ku papan ku jengjeng ajengan imaroh idaroh riayah makmur resepnya baheula mah masjid teh ku palupuh ku papan ku jengjeng nadom nadom atuh baheula mah original asli syair jadi syiar naradom baheula mah Jibril Mingkail Mungkar wa nakir raqib nuwetan anu kulon ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ya wasi'al maghrib teresep lamanya eling-eling dulur kabeh ibadah ulah berang peting ulah bisina kaburu pinuh masih gitu beres sholat ke caririk lain emut kadosa irunge kacepet palupuh masih gitu tingali aina aralus make karpet make neon make AC mana atuh eusina maghrib 3 jajar isya 2 jajar subuh 2an ngajajar nu adan eta nu qomat imam makmum anu wiridan ari ente ka mana udud ngong adan teh lain udud impak kopi gudai mantap batur geus menang 2 rakaat si eta 2 gelas aya dahanapeun tenda jelema teh ini sekolot itu ka masjid era itu ku incuk
Kau budak ngaji bapana ngusep ke masjid ya, dan ke masjid dan sholat berjamaah awal waktu itu biar nanti anak buah ikut komandan. Bu, ibu, Pak Camatnya mah soleh berjamaah wae. Camat teka masjid banyak kades nah henteu. Aduh, ke masjid kades wana kaur pere heula geus adan hayu ka masjid itu berlomba-lomba dalam kebaikan ya mangong adan hayu Mobile Legend main game satu mewakafkan apa mewakafkan mushaf al nu kadua ngadamel nu katilu ngadamel ilmu teh luas, dan jadi semakin kita banyak mendengar harusnya semakin banyak kita amal, betul nggak? Sebenarnya bapak dan ibu tuh harus soleh, harus soleha. Kenapa? Karena kita mencari ilmunya sekarang mudah. Beda loh dulu ketika saya baheula ngaji subuh, apa tuh ngaji subuh mengaji nges subuh teh ngaji teh ngenong urang mah baheula di masjid ngenong teh dasieun kaberangannya anu kebluk sarina deket bedug begitu ditakol jedur hudang pangheulana anu kebluk beres salat berjamaah ngararaji nya bener tuh beres ngaji neangan jamu air anu marurag sesalalai lain serius dengekeun aing mah geus kolot teh baheula mah kitu beres ngaji teh neangan jamu air nu sesalalai teh samping dicekelan hiji ngeunuk-ngeunuk bru baheula mah resep ayeuna mah top up dana deposit Mobile Legend tarungkul jelema teh opatan panyana teh tadarusan main ludo sia mah baheula mah kitu nya geus kitu teh naon cing kumpulkeun di koordinator cekelan man di Lukman siap ke balik sekolah metis patis jamu air nyereng pan atuh da ya Allah cengeng kena bating beres matis marani di wahangan di walungan di kulah di balong di empang awewe belah kulon lalaki di wetan demi Allah teu make baju ge nureuneus sia baheula mah heueuh baheula mah lain bohong resep baheula mah. Coba tradisi permainan tradisional teh dipertahankan model babancakan ucing 20 kasti boy-boyan kan fisik yang gerak bener tuh olahraga olah rasa olah jiwa betul nggak olahraga bangunlah jiwanya bangunlah raganya jangan tinggalkan generasi yang lemah. Coba kalau sekarang umat Islamnya pada lemah kalau terjadi apa-apa kita kan yang kalah. Makanya olahraga hibdun nafsi dalam rangka memelihara diri hukumnya wajib. Ada beberapa olahraga sunnah ya Kiai. Satu apa? Memanah. Yang kedua berkuda. Yang ketiga renang. Ada lagi sunnah. Satu yang paling utama jalan kaki yang sering dilakukan oleh Nabi itu jalan begitu. Apabila Anda setelah makan sebaiknya jalan kaki berapa langkah? Nah itu dalam ilmu kesehatan setelah makan berjalan yang baik. Ya manggeus dahar udud. Wis mangan ora udud nek. Aduh, aya deui nu ngadaak teh sare. Matak tere kana penyakit diabetes, kolesterol. Baheula mah kasti boy-boyan bener teu? Ucing 20 jadi sare rehat. Ari ayeuna otakna dikuras main game, fisiknya kurang gerak, bahaya sehingga banyak orang yang korban slot, korban micet. Makanya ibu-ibu suruh suami kemas jalan kaki. Setiap langkah yang kita ayunkan dari rumah ke masjid birahmatillah wal maghfirah subhanallah ya karim. Awas ya mun teu diamalkeun isuk sia.
Da urang mah hayang ngendong di lemur ieu teh hayang nyahonya subuhna nya da. Da nu kamasih kita ngan eta deui. Da lain bohong eta deui dan nu kamasih kita nya. Sekarang kan harus ada wawasan Pak Kiai, ada masjid ramah lansia. Tolong nih Pak panitia, kita harus punya wawasan, ada masjid ramah lansia Pak. Ada ramah disabilitas, ada masjid ramah anak. Maksudnya ramah lansia gimana? Ya kan ini udah pada tua, imamnya harus paham, bacaannya yang singkat-singkat, karena memang lansia, betul nggak? Yo mah maghrib yasin, hus karolot makmum teh. Aing sudah kuat aing moal ka masjid teh ya. Tak kudu boga wawasan saya teh dengekeun. Pan lihat dulu ya makmumnya, ramah lansia, ramah anak, ramah disabilitas, betul nggak? Begitu, jadikan tempat ibadah yang nyaman. Baheula mah kitu imam teh ngarti maghrib puasa singkat da batu teh can dalahar karek tajil. Imam maghrib surah Al-Baqarah. Batu teh can dahar geus kararieu ya Allah ya Karim. Aduh. Mus kebayang sieun beakeun kolek. Makaning pamajikan teh RW 06 rewog deh. Bu, bikin mas, mau? Awas, mun teu diamalkeun. Ya, dah kudu nama di manajemen kieu ya. Hei, pola hidup teh jangan konsum, tapi produktif, betul nggak? Tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama. Jangan konsumtif, tapi produk. Itu, orang teh lolobana konsumtif. Contoh, wawadahan Tupperware salamari, sedarengikeun teh sok si awewe. Eta Tupperware salamari wer salamari eta Tupperware warna nanti nyata geus rupa-rupa we salamari diplastikan keneh salakina rek make nah keur naon atuh ari maneh meuli teh ku salaki ulah ku budak ulah salaki kalah kacomlong nu songhek piring nu rek beulah lain seuri sia istighfar sia sama coba gunakan kepada hal-hal yang positif. Jangan konsumtif, nabung buat biaya pendidikan anak, betul nggak? Ini kan kenyataan loh Pak, banyak orang yang konsumtif. Coba nabung, buat biaya pendidikan. Begitu dong tata kelola harta teh. Ngaranna ge hirup, moal nanyak, moal mudun, moal lempeng. Aya nanyak, aya mudun, aya lempeng, benar teu? Moal cager salawasna aya geringna, boga tabungan mah pan gampang. Hese ngajual Tupperware mah. Serius teh denge ke sia mah. Sia teh. Kitu semah hirup teh. Nabung, boga duit teh salaki ya, boga milik boga duit teh meuli emas, benar teu? Ya kalau punya emas gampang kan ngajual. Betul? Kudu ditatawarkan kan nggak usah ditawar-tawar, emas dipotong wajar lah, yang emas putih kan 20.000-nya, emas kuning 15, nah cina karek nyaho gini pan kamari karek ngajual hari englos atuh imah nake runtuh matak apal kamari dijual aja ngan untung orang mah aya kene emas coba nu meulian manuk hese teh dijual dengekeun teh dengekeun teh mau mulian manuk ya muli manuk waktu nak aya pangabutuh hese teh komo teu disada manuk teh stres deh masuk aya manuk stres nu mabung teh ningan geuningan ajengan apal pan ngalaman deh ya ampun Bu Ibu keempat yang keberapa Pak baca nanti ya dalam hadis Al-Bajar kita meninggal tetap ada yang tetap mengalir yang tadi satu mewakafkan musab nuka dua ngadamel nuka tidu ngadamel mas yang ketiga sekarang yang keempat ya doa anak yang
Doa anak yang soleha, bukan doa anak yang pintar. Pintar gitu soleh maker naon, beunghar gitu soleh maker, tak gitu. Matak investasi nu berharga mah anak nu soleh nu soleha. Ibu meninggalnya, ida mata ibnu Adam. Semua mati anak cucu Nabi Adam terputus, tapi yang mengalir doa anak yang Bu, Bapak beunghar, Inung beunghar, anak mah jadi raja. Gering rumah sakit ke numpang sayana, dokter ge spesialis, ruangan ge VIP. Tapi lamun bapak balangsak Inung miskin anak beunghar eueuh da dasar agama, hayang ka dokter ge menihara rese. Inung hiji anak 10 kaurus teu, anak nu 10 belum tentu bisa mengurus ibu yang satu. Silih analkeun hayang ka rumah sakit ge, telepon anak nu cikal rapat koordinasi rakor, anak anu kadua teu tiasa nuju senam, anak anu katilu ditelepon teh nyambung da beureun di wahangan eueuh sinyal, anu kaopat ya Allah ya Karim dipaehan da keur ngadu hayam teu kabeh eueuh. Inung ka dokter sorangan, naik ojek pangkalan, balik di dokter teh beuki gering, sampingna soe kurang teh motor darengekeun. Dan izin, komandan punya jam? Ya. Pak Camat, gaduh jam? Gaduh. Pak Kiai, semua rata-rata orang punya jam, tapi tidak sedikit orang yang tidak punya waktu. Jam pada bagus, tapi banyak orang yang tidak punya. Dari 24 jam texting atau luangkan waktu keur inung keur bapak. Kenapa? Anak yang baik wakul kaulan karimah, hendak berkata yang sopan. Wakul doa, hendak doakan. Wahbid lahuma, jaga apa hajat hidupnya, apa kehormatannya. Nih ketaatan laki-laki dengan perempuan Pak Camat. Laki-laki taat pertama kepada Allah, yang kedua kepada Rasulullah, yang ketiga kepada ibu dan bapaknya. Tapi kalau perempuan yang pertama ke Allah, yang kedua ke Rasulullah, yang ketiga kepada suaminya. Tolong Anda pahami perempuan. Jangan sampai cintanya kita kepada istri, mengurangi kasih sayang kita kepada kedua orang tua. Karena kita laki-laki, dia punya hak dari kita. Tolong dimengerti. Boga duit, boga milik, boga rezeki, bebeja ka pamajikan, kuring mah anak lalaki. Itu saha nu ngabiayaan mama. Kuring kieu teh doa inung bukan karena hebat, tapi karena doa orang tua yang kuat. Bapak jadi pejabat. Bukan karena kepintaran, biidznillah, birahmatillah, karena izin dan kasih sayang dari Allah. 3 doa yang tidak akan ditolak oleh Allah. 1 doa orang yang teraniaya. 2 doa orang yang sedang dalam perjalanan. Yang ketiga adalah doa kedua orang. Tah urang kita doa kolot. Lain karena tim sukses, lain. Loba tim sukses kena teu sukses. Gakeun ka ayeuna ge can diangkat-angkat. Ya kan? Bukan karena kita yang hebat, tapi doa orang tua yang kuat. Wajar dong kakolot. Bebeja, wasawirhum fil amri, musyawarah dengan istri. Mah, izin ya, saya kan anak laki-laki. Maksudnya gimana? Ini ada gaji buat ibu dan mertua. Iya. Maksudnya gimana? Kalau kita baik sama orang tua, kalau kita baik sama mertua, anak kita juga akan lebih baik kepada kita. Melak sabe mah jadi sabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang, nu hade nu goreng bakal menang, nu goreng. Kalau kita buruk ke orang tua, kalau kita jelek ke orang tua dan mertua, jangan mengharap anak dan mantu kita baik. Begitu, ingatkan suami kalau ada gaji, tuh mama urang masak gigi alhamdulillah aya kene, tapi mamah mati mana atuh? Kitu awewe solehah mah. Ieu mah aya lalaki,
kumis baplang awak badag tapi elek ku pamajikan. Aya lalaki elek ku bebeb. Jadi saya tambah barang beret geus eueuh pamajikanana. Pamajikanna tekan burukan mempauh. Lain seueur dengekeun sia. Aya sia lalaki nu kitu sieunneun ku pamajikan. Badag ge awak tapi hate Hello Kitty. Tolong, ibu jangan marah dengan ceramah ini. Kenapa? Suatu saat anak ibu mendengarkan tausiah saya, dia akan lebih menyayangi ibunya. Gitu. Wajar, orang mah da kumaha nya kakolot mertua ku urang. Kolot urang ku pamajikan. Jadi babarengan genah gitu mah. Mah kulan sok ku mamahnya ka ibu abdi jong ka ditu bari silaturahim. Atuh barang yang bapak, pan bapak mereka mama ka ditu ka mertua. Oh gitu. Gitu. Lah ieu mah aya dina bab rumah tangga nyaahna teh kakolotna we, kakolotna bae. Kolotna ngendong martabak telur, ayam pop, sop jamilus. Ari mitoha ngendong dadar nog bae. Tak mitohana mah tarang ngendong da sok sieun kolesterol. Lain sok aya nu kitunya jelema teh. Ih. Heueuh aya da jelema teh make tiung. Lihai saya mah lihai teresep aing ngakanu kitu teh da Lebaran ari inung nama unduk konghuan. Meni monde kami toha mah konghuan dibuka teh jerona raginang. Aduh. Ya. Cek mitoha teh aduh ya. Kawe ya konghuanna ya. Ai sok aya nu kitunya jelema teh nya. Tapi da teh sadayana kitunya. Tina 10 teh 8. Anu saurangna teh geus maot da. Bu. Mau nggak anaknya soleh? Urangna kudu soleh. Jangan harap anaknya soleh dan solehah kalau kita salah. Ka anak kita make tiung ari inung bubudugulan. Awewe aya nu make tiung teh mun ngaji doang. Ngaji make tiung cenah. Isukan dilaan da. Hareup ararat bayeung. Abdi mah uningan sok nganggo jeung nutara. Nutara make hek make nyengsol. Nutara make tiung mah nyeng. Tuh tinggal diomekeun. Atuh kanyaho. Atuh ceuk urang mangke omekeunana. Uma omeng. Ka era sih. Wanya aya make tiung jiga si Marsa. Tengahna ngagayot gitu amit-amit. Ka era memajikan saha eta jelema teh. Kan uma ome. Kudu istiqomah. Paham? Jadi doa anak yang eta investasi nu berharga. Biarlah ya anak kita tidak S1, S2, S3 yang penting mah tidak meninggalkan sholat itu sajalah. Mau apa pintar juga kalau meninggalkan sholat mah nya. Nek naon beunghar ge teu berbakti ka inung ka bapa. 8 bulan urang teh ngaheurinan beuteung indung 2 tahun panci pinarup indung teh ku urangnya. Siapa yang harus dihormati? Ibu kan? Sampai 3 kali, betul? Begitu mulianya wanita dalam pandangan Islam, sehingga di dalam Al-Quran ada yang namanya surah An-Nisa. Betul? Makanya jangan dengarkan laki-laki. Hei, jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Karena yang menarik belum tentu baik. Dah, asa dipangmenangkeun sah. Sok aya lalakinya ari keur memehna ripuh mah jeung nu kolot bae. Pemberkasan ge meni nu kolot bae. Tak kopi, pocok kopi.
sakola deui kuateun diirit-irit pan hayangna naon ge nya da biaya pendidikan suami. Nah, ari geus jadi pejabat ke lain hati. Aya da aya kana. Ari ka batur nanya sedang apa? Di mana? Lagi ngapain sih? Sudah makan belum? Ari pamajikannya sedua jolang. Lain sering sadengkeun sia. Aya lah. Pokona mah diuk na teh na kursi pokona. Sebal kalau laki kitu teh nya. Ingat masa sulit. Baheula pilot nyempil di kolot. Ayeuna sok sebal ka lalaki kitu teh. Nya. Bu. Tolong ya ke orang sudah jelas. Pokoknya gini aja Dan. Hei, ridona Allah tergantung ridona inung. Mungkarna Allah tergantung mungkarna inung. Yang sukses bukan kita. Bukan. Yang sukses bukan Rukman. Ajengan anu sukses mah inung kuring yang bapak kuring. Nah, make sukses inung kuring bapak kuring geus mampu nyiptakeun urang. Urang sukses tingali anak urang. Kalau anak kita sabik, anak sabik itu anak lebih mulia dari kedua orang tua, berarti kita sukses. Tak eta. Tingali keturunan urang. Mun anak urang aralus, soleh, berakhlakul karimah, berarti kita baik dalam mendidiknya. Betul? Gitu. Bu, Ibu, ingin anak baik? Ibu mesti baik. Wanita yang baik dengerin. Wanita solehah tidak pernah memperlihatkan kecantikannya kepada orang lain kecuali kepada suaminya. Betul nggak? Jadi kecantikan itu hanya dilihat oleh bukan oleh orang. Makanya dengerin. Ini mari kaluarti imah glowing. Aduh. MS Glow. Aya MS Glow 500 sapaket member. Wardah. Aya Wardah. Mustika Ratu. Garnier. Olay. Pon aya pon. Anu berem 3 nu koneng 28. Saya tamar rek kaluarti imah teh geulis lipstik nage Ines. Aya Ines. Apon nu sae mah nu 06. 08 mah rada geuneuk. Ari kaluarti imah meuni geulis siga bidadari. Nah, hari nyang hareupan salaki siga Kunti. Lain kitu sadengekeun. Geulis teh keur salaki teh. Resep aing ka awewe kitu teh. Nyang hareupan salaki daster we hayo. Nu meunang nganyuk 2000 sapoe ni. Oh, ada sok ka dieu jam 11. Oh, mau keresek beureum. Aduh geus katingali atuh wajah-wajah angsuran. Ulah sok kitu yeuh, coba cantik itu untuk siapa? Bukan untuk orang. Besok hari apa? Besok Kamis. Luluran. Sari Bengkuang. Purbasari. Bila perlu skincare. Sabab malam Jumaah. Aduh. Ieu mah poe Kamis kalakah ngadurukan. Awas ya. Poe Kamis ulah sok ngadurukan. Palabah dipake malam Jumaah bau do. Ya Allah. Cek salaki teh pereh heula. Rek nguseup we. Ada bau plastik. Kesel ka wewe kitu teh ingat luluran isukan teh skincare. Hei, mak skin. Awas aya nu kamari da ceuk ajengan ge cupana care. Meuli ka apotek Preskare. Atuh isuk-isuk teh beureum. Skincare lain Preskare. Preskare mah obat riot. Dibalur kadu atuh jadi beureum. Hei, cantik untuk siapa? Paham? Bukan untuk orang? Awas ta. Spray teh ganti spray teh. Besok Kamis ya. King Coil. Ada kan spray King Coil? Nu make bed cover 2.800.000 di mall. Bed cover spray
merekna King Coil mahal. Lady Rose ayalah, Bonita, Emerald, Kingland, eta nu biasa-biasa. Ulah ieu mah malam Jumaah make spray urut sepanduk. Aya gambar urang. Awas ya. Dengke ke ulah dipake spray sa. Awas tah. Ieu teh danggeus aya nu nyantol ku panitia jang urang. Cantik untuk siapa? Dua, wanita yang baik apabila diberi sudah bersyukur. Ibu mohon maaf masih bisa masih bisa mendengarkan orang lain sekarang ada di ruangan ICU Pak, betul nggak? Besok harus operasi Pak, besok harus ada tanda tangan keluarga persetujuan. Orang lain sudah cuci darah, orang lain masya Allah kemoterapi. Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Surga itu dua Pak, satu diperuntukkan untuk orang yang syukur, yang kedua untuk orang sabar. Apabila dia kaya bersyukur tidak kupur, apa dia kena musibah sabar. Beritahu, beri kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Inna bil makna harfu taukid, innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah berserta orang-orang yang apabila terkena musibah qalu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gitu. Kudu bersyukur. Coba hirup teh kurang naon teh teu mahi, bere duit sakitu teu mahi, bere sakieu teu cukup, tungtungna. Jangan memandang kekayaan tetangga, karena rumput tetangga biasanya lebih daripada rumput. Makanya bersyukur sakieu ge pirang-pirang delak-delek keur ngaji teh kana leungeun batur. Sirik teh tanda tak mampu, mun mampu mah meuli gelang, elangan. Ieu keur ngaji teh kikituan. Ya keur ngaji kitu. Gulang. Teu mampu teh. Meuli atuh mampu mah. Loba nu gering mikiran tatangga. Tetangga meuli Pajero, manehna meuli Panadol. Aduh. Nyata atuh saya mah jadi gering mikiran diri sorangan jeung tatangga teh. Tetangga meuli parabola, manehna meuli paramik. Aduh, tetangga naik mobil anyar, eta naik ambulan desa. Di rongsan teh ka rumah sakit gamar mobil. Aya da nu panasan kitu, jelema teh kitu. Ulah sok kitu bersyukur. Terakhir, wanita yang baik apabila suami tidak ada jaga haram perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram, terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Bilih jantan fitnah. Yang baik jaga marwah keluarga, jaga kehormatan. Pak aksiru doa, seueurkeun ngadoa. Suami bekerja, istri berdoa. Salaki dagang, istri duha. Salaki usaha, istri usoli. Salaki kasawah, ampar ke sajadah. Bersinergi antara suami dan istri dalam rangka menggapai ridho ilahi. Bagus itu wanita. Ya salaki dagang, ngariung di Bang Emok sia mah. Hancur sia rumah tangga kitu mah. Nu hiji ngalah, nu hiji ngaruksak. Lain tempat tuh, dengan kesitu. Ngacaukeun rumah tangga teh nu kitu teh ngancurkeun. Sing karunya ka salaki ngabelaan pamajikan, nu dibelaan anak ngancurkeun nginjem ka Bang Emok. Bener lain bohong meh. Ada yang lerengeun tah. Loba nu kitu, hancur gara-gara Bang Emok. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Pemakan harta riba dilaknat oleh Allah. Syukuri, jalani karena hidup adalah anugerah. Jaga kehormatan kalau suami tidak ada. Masalaki eueuh momotoran OTW. Bari make kacamata hideung.
lain cicing sedih cicing salaki awet cicing memotoran warawiri naik odong-odong dari mana-mana karena tadangnya kita nubelahnya cicing salaki awet cicing jaga kehormatan perbanyak doa salaki awet ngarariung arudunan nyen seblak amit tanya sudah tuduh pan panitiana didinya sudah tuduh si etan sok ngawe anak kumpul kadario yang jauh mendekat yang dekat merapat nyeblak Leung lamun kitu hungkul ya geus ngomongkeun amit Bapak dan Ibu sebelum ceramah di akhir Pak Camat Pak Kapolsek sahabat saya dari dan Ramil Bapak Kades tolong bantu doa saudara-saudara saya yang di Cianjur bagi yang meninggal semoga meninggalnya dalam keadaan syahid yang luka semoga lekas sembuh semoga warga saya saudara teman-teman semuanya yang di Cianjur diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya ucapan terima kasih kepada donatur Pak relawan termasuk kepada Bapak Presiden yang telah berkunjung termasuk kepada para menteri termasuk kepada dari TNI juga Pak, dari Polri, dari kesehatan, dokter, dan dari Pangandaran itu apa? Tagana, sungguh luar biasa mereka telah memberikan amal soleh, membantu saudara-saudara kami yang terkena musibah. Mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan oleh Allah. Sekecil apapun donasi ibu dan doa bapak semuanya semua itu dicatat sebagai amal kebaikan dunia dan akhirat. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Mari kita akhiri dengan membaca doa untuk keselamatan kita bersama. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wassalim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala sadatina sabi rasulillahi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Qadiyal Hajat. Allahumma apini bi badani, Allahumma apini bi sam'i, Allahumma apini bi basari, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal fakri, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.